Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi pamirsa, tepang deui sareng simkuring Aryati di Warta Sunda. Nu baris ngadugikeun bewara-bewara sabudeureun kota Cianjur. Bewara nu salengkepna. Bimbingan teknis ngaronjatkeun UKM Tenan, inkubator bisnis Universitas Surya Kancana di Poe Kadua. Kemis sawatara waktu kaliwat ngondang narasumber di Dinas Perdagangan Tur Perindustrian Kabupaten Cianjur. Dina sesi munggaran Poe Kadua Kemis 28 Maret 2013, bimbingan teknis ngaronjatkeun UKM Tenan inkubator bisnis Universitas Surya Kancana ngondang narasumber di Dinas Perdagangan Tur Perindustrian Kabupaten Cianjur. Kabid Perdagangan Disperindag Judi Adinugroho nepikeun sababaraha masalah kakait jeung kawijakan perdagangan di Kabupaten Cianjur. Salah sahijina ngeunaan perizinan usaha nu kudu dibogaan ku tiap IKM atawa UKM. Pamilon anu ngarupakeun para pelaku bisnis usaha potensial tur pinilih ku ayana bimbingan teknis ieu ngabantu nepi ka antusias pamilonna ieu. Sabab keur sawareh pengusaha mikro atawa industri rumahan, materi ieu ngarupakeun hal anu anyar keur ngembangkeun usaha maranehna ka hareupna. Numutkeun Judi Adinugroho Kabid Perdagangan Desperindag Kabupaten Cianjur, langkah pemasaran anu efektif diantarana kudu dilakukan ku para pelaku UKM nyaeta pemahaman karakteristik produk sancan masarkeuna siga rupa kemasan anu alus, tur rapih oge higienis atawa kebersihan produk eta serta izin anu kudu dipibanda. Sebenarnya strategi yang terbaik untuk UKM terutama strategi pemasaran itu seperti apa sih Pak? Mungkin bisa dipaparkan. Strategi yang baik untuk UKM pertama harus mengenali dulu produknya sendiri Pak. Jadi produk sendiri jangan sampai kita itu dikritisi dulu oleh orang lain sebelum kita mengkritisi sendiri. Ya, contohnya misalnya UKM seperti tadi ada UKM sale basah, ternyata sale basah itu dijual melalui para pengecer di mana kemasannya itu malah kebanyakan loose gitu, dikritisi oleh konsumen. Jadi sebaiknya itu harus higienis, harus kemasannya menarik, kemudian minimal itu harus ada PIRT. Sementara eta Kabid Perindustrian Didi Ruswandi ngecaskeun kakait jeung tupoksina Disperindag Kiwari nu standarisasi, sertifikasi produk, pendampingan, pelatihan, kaasup bantuan alat mesin keur ngabantu pengembangan usaha. Nah, kaitan dengan tupoksi kami di Disperindag memang ada bantuan-bantuan atau kegiatan ya dalam bentuk pelatihan, dalam bentuk fasilitasi, standarisasi, sertifikasi produk, termasuk bantuan alat mesin untuk mendukung pengembangan IKM mereka. Nah, itu yang sudah kami tadi jelaskan semuanya, proses dari awal sampai akhir, sehingga mereka diharapkan bisa menindaklanjuti peluang ini. Kemudian Bapak seberapa besar melihat peluang teman-teman dari 45 pelaku pengusaha ini ke depannya gitu ya? Apakah Bapak akan melakukan pembinaan atau seperti apa? Iya. Ya, ke depan ya sebenarnya kita setiap tahun yang namanya kegiatan pembinaan terus-menerus tidak henti sesuai dengan kemampuan ya dan juga kebutuhan masyarakat. Ya. Tapi kita juga kan bukan hanya kemampuan kabupaten, kita punya pemerintah provinsi Jawa Barat, kita punya pusat, punya lintas sektor. Nah ini juga kami fasilitasi. Penjelasan ti dua narasumber kakait jeung perdagangan tur perindustrian narik perhatian para pamilon ku ngalakukeun dialog dua arah. TV Cianjur Iman Sulaiman ngawartakeun. Paguyuban Padepokan Kangjeng Dimas Taat Pribadi Provinsi Jawa Barat ngalaksanakeun kagiatan silaturahmi jeung ramah tamah para pangurus sa-Jawa Barat. Minggu 31 Maret 2013 di Taman Kebun Raya Cibodas, Cipanas, Kabupaten Cianjur.
Poe Ahad sawatara waktu kaliwat di Masjid Kebon Raya Cibodas lumangsung acara silaturahmi jeung ramah tamah bareng pengurus paguyuban Padepokan Kangjeng Dimas Taat Pribadi di 12 kota kabupaten. 100 orang anggota tur para ketua koordinator paguyuban Padepokan Kangjeng Dimas tingkat provinsi se-Jawa Barat. Ustadz Fauzi Ahmad mere tausiah ngeunaan sodaqoh nyaeta senjata pamungkas ngalengitkeun bala dan musibah. Diteruskan pengarahan ngeunaan jadi santri Padepokan Kangjeng Dimas Taat Pribadi. Diwawarkeun ku wakil ti pangurus Kangjeng Dimas Taat Pribadi Ustadz Gunawan ti Probolinggo, Jawa Timur. Dina raraga silaturahmi jeung ramah tamah para anggota pangurus paguyuban Padepokan Kangjeng Dimas Taat Pribadi, Ustadz Fauzi Ahmad, Ketua Paguyuban Padepokan Kangjeng Dimas Taat Pribadi tingkat Provinsi Jabar. Tidak akan afdol haji kita kalau tetangga kita ini belum makan, kalau tetangga kita dalam keadaan seperti itu. Istrinya berkata, wahai suamiku, mungkin muafik. Begitu lama kita menabung. Demi Allah yang jiwaku ada di tangannya, aku lebih ikhlas dan ridho kalau duit semuanya ini kita sodakohkan kepada tetangga kita, walaupun kita tidak pergi haji. Subhanallah. Akhirnya, pemirsa dimanapun Anda berada, uang tadi disodakohkan semuanya. Satuntasna ngalaksanakeun acara silaturahmi jeung ramah tamah oge ngadangu acara ceramah siraman rohani tausiah nu ditepikeun ke Ustadz Fauzi Ahmad, para anggota oge pangurus paguyuban Padepokan Kangjeng Dimas Taat Pribadi Provinsi Jawa Barat. Para anggota jeung pangurus ngalaksanakeun salat asar oge nyiapkeun formulir pendaftaran jadi anggota tetap Padepokan Kangjeng Dimas Taat Pribadi di Jawa Timur oge di Provinsi Jawa Barat. Di Cianjur Sugeng Widodo ngawartakeun. Kahuruan di Jongko KP Mania Puncak, 17 Jongko jadi arang. Karugian ditaksir 250 juta, kejadian jam 7:30 isuk-isuk, Minggu 31 Maret 2013 di Jalan Puncak Ciloto, Kecamatan Cipanas, Cianjur. Minggu 31 Maret 2013 di Kafe Mania Jalan Puncak Desa Ciloto, Kecamatan Cipanas, 17 Jongko jeung Kafe Mania kahuruan, balukar kompor gas ngabledug langsung ngarembet ka jongko-jongko sejena. Karugian kira-kira 250 juta. Nu daragang kopi diungsikeun heula ka tempat sejen, pihak pemadam kebakaran Kabupaten Cianjur katingali keur ngabersihan urut kahuruan. Sementara pihak Polres tur Polsek ngamankeun Jalan Puncak Desa Ciloto sabab ngabalukarkeun macet jalur Cipanas Puncak arah Bogor Jakarta. Sertu Muhammad Sukarso Babinsa Koramil Pacet ngajelaskeun balukar tina kahuruan ieu hiji kios jadi areng tur genep kios bisa disalametkeun. Seuneu asal muasalna tina kompor gas, numutkeun saksi mata ti tukang warung kopi warga masyarakat Desa Ciloto Kecamatan Cipanas. Kejadian ya diperkirakan pukul 8.25. Untuk kios semuanya ya ada 11 kios. Api berasal dari dari kompor menurut ya? saksi mata itu kompor saudara Anjas katanya itu atau lupa atau gimana ya itu langsung meledak itu mengakibatkan kebakaran. Jumlah kerugian perkiraan berapa? Untuk kerugian diperkirakan 225 juta untuk korban jiwa nihil. Untuk sementara masih tim pemadam kebakaran ada 1 unit, sekarang masih dalam pembenahan gitu. Ku kejadian kahuruan ieu Jalan Puncak Ciloto ngabalukarkeun jalur Cipanas Puncak macet total. Di Cianjur Sugeng Widodo ngawartakeun. Demo karyawan Hotel Cipanas Talita Ciloto bewara salangkepna didugikeun sarese pariwara.
Hiduplah sederhana dan berqanaahlah menerima ridho apa yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiai Haji Raden Abdullah bin Nuh. Hatur nuhun pamirsa, masih nyarengan di Warta Sunda. Senin hiji April 2013, 70 orang karyawan villa jeung hotel Talita Ciloto Puncak Cipanas ngayakeun aksi demo nungtut naik gaji ka pupuhu villa tur hotel Talita Ciloto Puncak, Desa Ciloto Cipanas, Kabupaten Cianjur. 70 orang karyawan villa tur hotel Talita ngayakeun aksi demo naik gaji ka pupuhu hotel Talita Ciloto. Nu daremo kumpul di Jalan Kampung Ciguntung Ciloto nuju ka hotel Talita, langsung aksi demo di buruan kantor pupuhu hotel kasebut. Nu demo nungtut gajina naik, mun teu ditarima aksi demona ieu rek mogok gawe. Pupuhu hotel jeung villa ngajak musyawarah tur narima tuntutan pagawena naik gaji. Panungtung nu demo karyawan hotel Talita kumpul di gedung Talita Hotel nu diluhan ku Muspika Kacamatan Cipanas, diantarana Kapolsek Cipanas, Pacet, Camat Cipanas, Babinsa, Kuramil Pacet, oge pupuhu hotel Talita. Satuntasna musyawarah pihak pupuhu hotel Talita narima tuntutan ka pihak 70 orang karyawan hotel Talita aya wejangan ti pihak pemerintah daerah, Kabid Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Cianjur, panungtung pihak karyawan siap gawe siga sasari, diteruskeun wijangan ti Kapolsek satempat ka para pagawe anu demo kasebut. M. Yorohyanda Camat Cipanas ngeceskeun ku ayana musyawarah bebarengan karyawan tur pupuhu hotel Talita ieu bisa sosialisasi ka karyawan bisa hasil tuntutan kasebut. Arif Sasongko, Kepala Supervisor Hotel Talita ngajelaskeun ku ayana demo kasebut kabeh karyawan rasa solidaritas ka sasama karyawan Hotel Talita Ciloto Puncak nungtut gaji UMR jeung gaji karyawan nu lila gawena aya 10 tahun, genep tahun, nepi ka 1 tahun. Upah minimum regional. Nah, ketika UMR itu ada nego ke tidak berhasil misalkan di UMR, kan ada negosiasi dong. Nah, dalam negosiasi itu terjadi di sana berapa nantinya gitu. Dina acara kegiatan rapat musyawarah aya karicauan antara satpam hotel jeung karyawan hotel Talita Ciloto Puncak, Kecamatan Cipanas, Kabupaten Cianjur. TV Cianjur Sugeng Widodo ngawartakeun. Loba desakan ti sababaraha LSM jeung organisasi wanita di Kabupaten Cianjur, porsimak sakumaha forum di jerona ngumpul masyarakat nuka satu kangenana eksekutif, legislatif, yudikatif tur pupuhu LSM di Kabupaten Cianjur ngarespon tur ngayakeun konsolidasi organisasi oge nyiapkeun musyawarah kerja. Konsolidasi organisasi jeung persiapan musyawarah kerja di internal anggota jeung kapangurusan Forum Silaturahmi Masyarakat Cianjur kabuka dina gempungan pangurus Porsimak di sekretariatna di Jalan Siliwangi poe Kemis tanggal 21 Maret 2013. Nu ngaluhan gempungan ieu teu kabeh pangurus, tapi tengah halangan jalana gempungan ieu. Gempungan anu ngarespon desakan ti sababaraha LSM oge sababaraha organisasi wanita di Kabupaten Cianjur sakumaha peran Porsimak dina situasi jeung kondisi di Kabupaten Cianjur, kitu diantaranana nu dieceskeun ku Ketua Umum Porsimak. Jadi jiji teh aya dua memang diantarana. Tayana rupina kurang rata-ratakeun dua diisi ku perempuan. Kalau iya, karena atau si kuning Minang Saraya ka Ibu Haja di Wanti Desa penting dari Babaran misalnya berarti orang perempuan pulang mereka masalah itu GW protes sedangkan orang wanitanya GW teh. Sementara eta Sekretaris Umum Porsimak dina tanggapanana kana desakan LSM jeung sababaraha organisasi wanita kasebut nyarankeun sagancangna ngayakeun konsolidasi jeung musyawarah kerja komo yang hareupan tahun politik kahareupna. Di situ kan harus ada penjabaran. Jadi saya berharap dalam waktu dekat ini kita laksanakan itu musyawarah kerja
kita susun program yang jelas, berharap. Sababaraha pamilon mere pamadeganana masing-masing kana kiprah Forsimak anu katinggalina kurang ngajalankeun fungsi jeung peran sakumaha kuduna. Dan tidak usah kita ragu kalau memang ingin memberikan yang terbaik untuk warga Cianjur. Saya sebagai warga Cianjur juga mengharapkan sesuatu yang terbaik dari Cianjur ini. Karena memang dirasakan sampai apa sih yang dirasakan oleh kita. Kita milih bupati ikut, milih bupati kan sama. Milih saya ikut, milih gubernur. Atau jauh lah orang Cianjur heula tah. Apa yang bisa dapat dikatakan oleh kita ini yang dirasakan apa? Ya, di DPR dimanapun apa? Gitu. Apa ada pokoknya untuk kepentingan Cianjur, kepentingan masyarakat Cianjur itu apa sih? Belum jelas, mungkin pada ini nanti bisa jelaskan. Gempungan ieu sapuk rek ngayakeun konsolidasi jeung musyawarah kerja di internal Forsimak anu representatif. TV Cianjur Ahmad ngawartakeun. PLSPO jeung Kapus Bindik Kacamatan Pacet nyalanggarakeun kagiatan lomba tata upacara Sekolah Dasar Panyawian Ciherang Kacamatan Pacet Kabupaten Cianjur. Kegiatan lomba tata upacara tingkat SD sewilayah 3 Cianjur ieu dipiluan 200 pamilon siswa SD Panyawian Ciherang Kacamatan Pacet. Dimimiti kelas hiji nepi ka kelas 5, 15 orang pembina oge para kepala sekolah SD sekacamatan Pacet di lingkungan Pusat Pembinaan Pendidikan Kacamatan Pacet. Acara dimimitian ku pamilon perlombaan tata upacara kunyiapkeun barisana di pupuhuan ku salah seorang siswa. Komandan barisan lapor ka pupuhu upacara. Panata upacara macakeun susunan acara diiluan ku pembina upacara. Dewan guru kelas genep asup ka lapang upacara. Satuntasna ngahormat ka pembina upacara diteruskeun naikeun bandera merah putih ku Paskibra. Ngahaleuangkeun lagu Indonesia Raya ku paduan suara siswa SD Panyawian Ciherang Pacet. Disusul ku mengheningkan cipta diiringan ku lagu himne guru. Maca Undang-Undang Dasar 45 oge ngucapkeun teks amanat pembina upacara diiluan para pamilon upacara. Amanat pembina upacara jadi panutup rangkaian upacara. Dewan guru kelas genep dina amanatna nepikeun kewajibanana. Sementara para dewan juri ngajen lomba upacara eta. Karena bimbingan Bapak dan Ibu Kepala Sekolah, Bapak Kepala Sekolah dengan para pengawas, penilik, kami bangga dengan mereka. Mudah-mudahan dari wilayah 3 didapat oleh Pacet kejuaraan ini. Sebab ini akan termotivasi untuk guru, untuk anak, untuk kemajuan tingkat pendidikan, terutama di bidang kedisiplinan, ya, kedisiplinan. Apalagi ya menjalankan kewajiban di sekolah, mereka selalu siap dengan adanya bimbingan-bimbingan. Kalau seandainya nanti masuk ke tingkat kabupaten gimana Bu? Ibu selaku. Saya bersyukur sekali kami siap untuk masuk ke tingkat wilayah kabupaten untuk mewakili wilayah 3 terutama dari LTUB ini, dari Pacet. Ingin juara 1. Ingin juara ya? Untuk mewakili wilayah 3 tingkat kabupaten. Berapa peserta yang ikut tadi? 200 peserta. 200 peserta. Kelas berapa aja tuh? Kelas 2 sampai kelas 6. Ya. Motivasi Ibu apa tuh dengan pelaksanaan tadi? Motivasinya meningkatkan kedisiplinan anak. Kedisiplinan anak ya? Coba ceritain Bu, apa kesan Ibu setelah terpilih dari sekolah tersebut? Kesan saya selama latihan anak itu banyak yang pingsan. Alhamdulillah setelah pelaksanaan penilaian anak alhamdulillah tidak ada yang pingsan, tidak ada yang apa-apa. Jadi alhamdulillah bangga. Ati Mulyati Kapus Bindik Kecamatan Pacet ngecaskeun yang dilaksanakeunana lomba tata upacara tingkat SD wilayah 3 Cianjur sakumaha ajang evaluasi. Upacara ieu dilaksanakeun di tiap satuan pendidikan tingkat sekolah dasar khususna wilayah 3. Di Pacet, Sugeng Widodo ngawartakeun. Hatur nuhun pamirsa, masih nyarengan di Warta Sunda. Dinas Sosial jeung Transmigrasi gawe bareng jeung Forum Karang Taruna Kabupaten Cianjur ngayakeun kagiatan Jambore Karang Taruna tingkat desa jeung 17 kacamatan sawilayah hiji, 2 jeung 3 sa Cianjur Kaler. Poe Kemis sawatara waktu katukang di lapang Taman Kebun Raya Cibodas Cipanas Kabupaten Cianjur.
Kemis sawatara waktu katukang tempatna di lapangan Taman Kebun Raya Cibodas Kecamatan Cipanas, 1.500 anggota Karang Taruna tingkat desa jeung tingkat kecamatan milu kagiatan Jambore Karang Taruna sa Kabupaten Cianjur, wilayah hiji 2 jeung 3 di 150 desa di 17 kecamatan. Jambore Karang Taruna kasebut dibuka secara resmi ku Bupati Cianjur Haji Cecep Muhtar Soleh MM, nu dikedeng ku Kepala Dinas Sosial jeung Transmigrasi, oge Camat Cipanas dan Ramil Pacet, Kapus Bindik Pacet. Acara nu dimimitian ku lagu Indonesia Raya bebarengan bari nangtung katingalina ngaluuhan para kepala desa, asda hiji, asda tilu, jeung para kapus bindik. Satuntasna nyanyi lagu Indonesia Raya anu diiringan ku Sanggar Seni Angklung SMA Muhammadiyah Cipanas diteruskeun nyanyi Mars Forum Karang Taruna Cianjur. Laporan Ketua Panitia ku Kabid Sosial jeung Transmigrasi sarta sambutan ti Kepala Dinas Sosial jeung Transmigrasi salaku penanggung jawab. Untuk kegiatan siapa yang dilakukan? Ya, yang pertama itu dilaksanakan Jambore Karang Taruna Kabupaten Cianjur ini pertama yaitu silaturahmi. Kemudian yang kedua adalah untuk bertukar informasi dan juga bertukar tentang bagaimana memanage Karang Taruna baik di tingkat RT, RW, kemudian tingkat kecamatan, ya, sehingga nanti pemuda ini dikatakanlah menjadi pemuda yang produktif, ya, karena kita mengharapkan bahwa Karang Taruna ini menjadi pemuda yang produktif, kreatif dan inovatif, juga ekonomis, ya. Kenapa? Karena bagaimanapun keberadaan Karang Taruna ini justru ada di tulang punggung pemuda ini untuk meningkatkan ekonomi Cianjur. Sejauh ini keberadaan Karang Taruna seperti apa? Sejauh ini keberadaan Karang Taruna kita seperti tadi yang kami laporkan bahwa kita sudah juara tingkat Jawa Barat untuk beberapa macam, bahkan 5 macam tadi, baik pemuda kreatif bahkan membantu pendidikan luar sekolah yang ada di Pacet dan Cipanas ini, kemudian juga pemuda kreatif dan lainnya itu sudah 5 macam tahun 2012. Untuk kegiatan persiapan kami sudah coba mengkoordinasikan baik itu melalui Bapak Camat mengkomunikasikan, kemudian juga melalui forum pengurus Karang Taruna Kecamatan untuk berpartisipasi aktif dalam event Jambore se-Kabupaten Cianjur ini di tahun 2013 dengan harapan seperti apa yang tadi disampaikan dari panitia, ini terbangun satu tali silaturahmi merekatkan antar Karang Taruna baik di tingkat RT, di tingkat desa maupun di tingkat kecamatan yang satu dan kecamatan yang lainnya. Ini menjadi wahana forum perekat silaturahmi. Sehingga karena kadang forum tingkat pengurusan Karang Taruna tingkat RT di kecamatan A jarang sekali frekuensinya bertemu dengan Karang Taruna RT di tingkat kecamatan yang lain. Bupati Cianjur dina sambutanana ngebrehkeun yen para anggota Karang Taruna tingkat desa atau tingkat kecamatan kudu latihan siga militer supaya aya rasa disiplin sakumaha abdi nagara. Dina sambutan Bupati sempet ngabsen para pamilon Jambore jeung undangan. Saterusna Bupati Cianjur ngebrehkeun yen kagiatan Jambore ieu tujuanna keur ngahijikeun Karang Taruna sa Kabupaten Cianjur, anu penting aya tali silaturahmi sesama anggota jeung pangurus Forum Karang Taruna Cianjur. Kita akan memecahkan atau membuat satu konsep program kira-kira ke depan untuk memberdayakan Karang Taruna termasuk warga masyarakat bagaimana? Kaitannya dengan menunjang pembangunan di Cianjur, Pak, kira-kira apa yang akan dikerjakan oleh Karang Taruna? Tergantung nanti dari potensi di mana Karang Taruna itu berada. Makanya kita sifatnya itu dari bawah ke atas. Jadi kalau misalkan Karang Taruna ini mempunyai potensi di wilayahnya itu misalkan pertanian, mereka konseplah pertanian. Nanti kita bantu. Satuntasna seremonial pembukaan, hadirin dihibur ku Sanggar Seni Angklung ti SMA Muhammadiyah Cipanas mawa lagu Laskar Pelangi dinyanyikan ku para siswa SD. Ti Cibodas, Sugeng Widodo ngawartakeun. Dewan Kesenian Cianjur ngayakeun acara festival Lomba Nyanyi Pop. Kagiatan ieu dilaksanakeun di Gedung DKC, Jumaah sawatara waktu katukang. Kagiatan Lomba Nyanyi Pop nu diayakeun ku Dewan Kesenian Cianjur dipiluan ku 86 pamilon anu asal ti Kabupaten Cianjur. Para pamilon anu milu lomba nyanyi pop ngadu kabisana dina olah vokal di luhureun panggung anu disaksikeun ku tim juri pangajen oge para panonton anu hadir.
Lomba nyanyi pop ieu dibagi jadi sababaraha kategori remaja putri umur ti 14 nepi ka 20 tahun, kategori remaja putra umur ti 15 nepi ka 20 tahun, sementara ke kategori dewasa teu dibatasan ku umur. Alhamdulillah, walaupun memang ada terbentur dengan kegiatan sekolah, peserta ternyata merespon cukup baik. Kita berjumlah 96 peserta. Pria wanita seluruh golongan. Untuk yang mau daftar nih Pak, kira-kira dibatasi nggak di masalah usia? Usia memang ada dibatasi karena memang ada 4 kategori. Jadi kategori pertama yang remaja wanita itu usianya antara 14 sampai 20. Yang untuk remaja pria dari 15 tahun sampai 25 tahun. Terus kalau dewasa tidak terbatas. Mungkin Pak harapannya dengan diadakan ini gimana Pak? Ya sebenarnya harapannya kita ingin menggabungkan, kenapa disebut lintas generasi, ingin menggabungkan semua potensi yang ada, ya, baik itu pengalaman dari para senior, bagaimana nanti kontribusinya terhadap para junior, itu intinya. Sementara eta Deandri Kartanegara Ketua DKC nemrehkeun nyambut alus diayakeunana lomba nyanyi pop ieu. Lantaran geus lila para penyanyi pop di Cianjur pakem sabab eueuh wadah anu ngabinana. Pak, tanggapan sebagai Ketua DKC dengan diadakannya lomba pop di DKC ini bagaimana? Ini sangat bagus sekali karena sudah lama kegiatan atau aktivitas para penyanyi dan musisi di Cianjur ini vakum karena tidak ada wadah yang membinanya. Kebetulan kalau dulu kan ada API, sekarang API sudah jarang muncul lagi aktivitasnya, dan kami di Universitas Cianjur ada sebuah lembaga yang namanya Komite Musik, ini kerjasama. Kebetulan penyelenggaranya adalah kami dengan Ruto Studio Musik serta 95 FM Cianjur. Ku dilaksanakeunana lomba nyanyi pop ieu diharapkeun bisa ngagali potensi penyanyi pop anu aya di Kabupaten Cianjur. TV Cianjur Fadilah Munajat ngawartakeun. Mung sakitu pamirsa, bewara nu kasanggakeun simkuring Aryati sareng kru nu mancen tugas ngahaturkeun nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam TV Cianjur.